Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa wa'ada ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم An-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sugrining puji anu kapatri dina ati sanubari hayu urang sami-sami sanggakeun katat Allah anu maha suci rehna alhamdulillah kalayan ginanjar nikmat anu teu kendat-kendat natrat manjat ka urang sadayana dina wangkit ayeuna bertepatan sinareng dinten Sabtu kaping 30 Juli taun 2022 urang sadayana tiasa cunduk di ieu patempatan kalayan sejanyak seni lumangsungna acara akad pernikahan dua insan hamba Allah anu sejak turut tumut kana sunnah Nabi ngalaksanakeun jatuh rami nyaeta wastana Ananda Alia Nurul Fitriah putri tikersana Bapak Dede Rusmana miwah ibu ada Saadah anu baris didahubkeun ka hiji jajaka pertentang anu gandang tur ginding wastana Ananda Yogi Faisal Fahmi SPD putra tikersana Bapak Apip Ruswanda SPD miwah ibu Enting Purnamawati anu sumping ti blok Bojong Desa Cidulang Kecamatan Cikijing. Ziyadah doa anu katedda ti sadayana palawargi miwah pawane mitra mudah-mudahan ieu calon panganten sakalih sing mangkon karahayuan pinanggih jatining hurip tinemu rahayu hirup bagja tur bahagia sapapaosna salamet di dunia parat dugi ka surga amin ya rabbal alamin. Salawat miwah salam kawilujengan mugia sapapaosna dilelerkeun ka nabi panutan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakulawargina sahabatna tabi'in tabi'at oge urang sadayana pamugi sing diangkan salaku umatna anu kenging syafaat jaga di yaumil jaza amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul kiram al-muhtaram para alim wal ulama anu kusimpuring dipihormat wakil kesepuhan di para tatamu oge para saksi wakil kesepuhan di pribumi oke, anu kusimkuring dipihormat aparatur pemerintahan setempat, Bapak Kepala Desa, Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW miwah jungjang karawat, anu kusimkuring dipihormat tinangtos para pupuhu papayung ieu patempatan, utamina para sepuh bini sepuh, oke sadayana anu sami hadir anu hapunten simkuring teu tiasa ngawincik hiji-hijina kalayan tengirangan rasa hormat pamugi ku Allah dimuliakeun. Utamina wilujeng sumping oke salam hormat kahatur kakulawargi besar calon panganten pamegat miwah sadayana rombongan anu parantos hadir ibu bapak kumaha daramang sadayana alhamdulillah mudah-mudahan sadayana ayadna kabagjaan oke wilujeng sumping salam hormat kahatur kakulawargi besar calon panganten istri miwah sadayana rombongan hum sadayana nusami hadir rahimakumullah. Nada widi simkuring awas muzamil anu sejang ngajajaran ia acara tikawit dugi ka akhir cunduk waktu nurahayu ninggang mangsa nuwaluya malati ligarna ati campaka mangkat nadada kembang tanjung nugumulung sumangga acara dipitempian lalang sepanjana hate hayu orang singraikeun
Gesan mapag balebat di belah wetan, rek berayar tarik jangkar, mapag jalan anu ngembat taya simpangan. Namung memeh kebat nyalu pampah, sangkan lengkah urang jadi genah, diserangan ku barokah. Hayu urang sami-sami buka ieu acara, ku ngedalkeun kalimah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin kadang mulia sadayana, sangkan manah urang jadi caang, guligah ku katentreman. Hayu urang sami-sami dangukeun heula galindengna pamaosan kalam ilahi ayat suci Al-Qur'an anu seja dikapayunkeun ku kersana Al-Mukarramah Ibu Ustazah Ai Badriah SPDI mantena juara satu qori tingkat provinsi. Kamantena sumangga di haturanan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah,
Barik alaihi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyangakeun hatur nuhun ka kersana al-mukarramah anu parantos maoskeun pamaosan ayat suci Al-Qur'an nu mana kugalindengna kalam ilahi mapaler kana hate anu cape ngupahan kana manah anu susah. Rembes tur nembus kana kalbu, sumarembah kana bayah, sumeleket kana hate nyaliara minuhan awak. Sokomo ngartos kana maknana, cacapkan pirarampa oge gening nikmat karaosna. Dedel pangdoa ti sadayana, pamugi sing ageng manfaatna, khusus kanggo anu ngaosna, umumna walatra kanggo urang sadayana. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Para sepuh anu sami rawuh, miwah wargi anu sami linggih, katingali dipalih dia ayah hiji jajaka anu gandang tur ginding anu ngabringna diiring-iring ngalet ngengkei ngabandalet ngembat-ngembat nyatang pinang jauh dijug-jug anggang diteang numawi lain indit tanpa wiwitan lain mangkat tanpa sawangan purwa ayah anu dipimaksad gurat badag pasejaan ti para tatamu parantos kateguh namung nu jantan wincikan pangesigali guaran kandungan manah etamah teu acan katorah geusan ngedalisankeun pamaksadan kakersana anu dipihormat Al-Mukarram Bapak Haji Toto Warsito SAG MAG Bantena Kepala SMA 1 Bantarujek Sumangga Kamantena salaku wakil kasepuhan di para tatamu haturan kanggo kedalisan pamaksadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma jam'an hadha jam'an hasanah wa tafarraquna ba'dahu tafarruqan ma'thumah. Anu kusim kuring dipihormat keluarga besar Bapak Dede Rusmana miwah Ibu Adah Sa'adah, keluarga besar Bapak Dede Rusmana miwah Ibu Adah Sa'adah di Cirawa Desa Cikijing, miwah wargi-wargi sadaya anu parantos sumping di ieu tempat nu geus simkuring dipihormat, para kasepuhan, para alim ulama, para ustad, bapak-bapak, ibu-ibu anu sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga besar ti Bapak Api Pruswanda SPD miwah Ibu Enting Purnamawati anu sami-sami oge kusim kuring dipihormat. Oge katawis keluarga besar di SMA Negeri 1 Bantarujek sami-sami kusim kuring dipihormat. Dipayun urang sanggakeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina enjing ieu urang tiasa kumpul ngariung silaturahmi antawis dua keluarga besar. Alhamdulillah sakumaha anu parantos direncanakeun ti kapungkur dinten ieu dinten anu kacida bagjana kanggo urang sadaya keluarga besar. Keluarga besar Bapak Dede Rusmana sareng keluarga besar Bapak Api Pruswanda. Salajengna salawat sareng salam urang dugikeun ka junjungan urang sadaya
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakulargina para sahabatna dugi ka urang sadaya salaku umat. Para sepuh, para wargi sadaya anu kusimkuring dipihormat. Tipayun simkuring tumada ka sadayana sejang awakilan. Anu dipihormat Bapak Apip Ruswanda SPD, miwah Ibu Enting Purnamawati. Anjena sepuhna Pak Yogi Faisal Fahmi SPD. Karelesan Pak Yogi Faisal Fahmi SPD, salah sawios guru di SMA Negeri Hiji Bantarujeg anu kusimkuring dipimpin. Kayana kitu tipayun menawi hapunten kasadayana terutami keluarga besar Bapak Dede Rusmana, sakumaha anu parantos disepakati kapungkur menawi rehna dinten ieu simkuring sakeluarga sejang ngalaksanakeun kesepakatan anu parantos kurang sami-sami disepakati, sami-sami cunduk kana waktu ninggang kana mangsa bade ngadahupkeun pun anak anu nami Yogi Faisal Fahmi SPD sareng tuang putra di dieu nyaeta Alia Nurul Fitriah. Pamun simkuring sakeluarga sepuhna manawi mudah-mudahan putra urang pun anak sareng tuang putra sakumaha anu parantos dibadantenkeun sate acana, insyaallah sakedap deui dina dinten ieu bade lumangsung akad pernikahan. Atuh simkuring ngawakilan sepuhna Pak Yogi maksad nyangakeun pun anak Yogi Faisal Fahmi SPD kanggo saenggalna ditikahkeun sesuai sareng syariat urang, syariat agama Islam. Margi insyaallah secara yuswa manawi tos matang, tos siap. Mudah-mudahan tiasa nyandak jantan keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Atuh salajengna sate acan ke dilangsungkeun akad nikah simkuring selaku sepuhna ka Cep Yogi sakedik menawi mekelan lah mengpeng kasaksian kusadayana dua keluarga besar. Yogi sakedap deui bakal lebet ka gerbang pernikahan anu memang dianjurkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diperintahkeun ku Allah ku Rasul kau ngabangun rumah tangga, ngabangun keluarga anu sae anu sakinah mawadah warahmah. Tantosna sakedap deui Cep Yogi bakal janten suami. Insyaallah bakal ngagaduhan istri sakedap deui anu nami Neng Alia Nurul Fitriah. Supados gampil diemutna engke ku Cep Yogi
suami. Nah, suami teh terdiri di S U A M I. S anu kahiji sebagai seorang suami. Kadang agaduhan sifat anu soleh, ya. Soleh anu kahiji kadek. Bakal janten imam, bakal janten panutan di keluarga, makana kadah janten imam anu soleh. Tiasa nyanak keluarga engke istri juga anu soleh, yang kayak anu istri murangkali juga anu soleh. Keluarga sakinah mawadah warohmah bakal kahontal upami keluarga eta dipimpin ku suami pameget anu soleh. Anu kadua U usaha, Yogi. Janten sebagai seorang suami kedah ngagaduhan pakasaban, ngagaduhan pada melang, ngagaduhan ladang, usaha, kanggo ngabangun rumah tangga. Margi upami rumah tangga henteu ditopang ku ekonomi anu kuat, anu mapan, pasti goyah. Alhamdulillah cap Yogi mada, komo tos didamel, ya. Tos janten guru di SMA. Tangtosna dari sisi usaha sudah siap. Ya. Kanggo menapkahi keluarga tos aya. Kantun mangga dilajengkeun usaha-usaha anu sanes. Margi keluarga mah henteu cukup ukur ku cinta tapi kedah ku harta oke. Okay. Makanya sebagai seorang suami kedah kuat. Dina mayunan rumah tangga terutama menapkahi keluarga. Anu katilu A, Pak, suwa A. Kedah amanah. Tapi Yogi nukatilu amanah teh dapat dipercaya jenten upami sebagai pemimpin keluarga teh bisa dipercaya bakal rusak rumah tangga. Anu salajengna M mah mengayomi. Jadi sebagai pemimpin keluarga engke sebagai suami kedah siap mengayomi, siap melindungi istri, melindungi anak, melindungi mertua, mengayomi keluarga besar. Anu tadi namung sakeluarga di bumi, ayeuna nama ditami sareng keluarga istri. Anu sakieu guyubna ya dua keluarga besar. Itu kedah diayomi sadayana ku suami. Insya Allah Cepiogi sudah siap. Upami tos siap mayunan rumah tangga berarti tos siap mengayomi dua keluarga besar. Pangpangna mengayomi istri, yang mengayomi mertua, mengayomi keluarga kita. Janten dua ya nama pan kita orang tua teh. Dua pasang. Keluarga besar dua pasang. Selajengna terakhir I. Nah, I mah ikhlas lah. Jadi di nararaga engke mayunan keluarga pasti seueur tantangan rintangan kedah dipayunan ku kesabaran keikhlasan. Wilujeng sumping Pak penghulu di kantor urusan agama, mangga wilujeng. Ngapunten tos dikawitan. Mangga wilujeng atur nuhun. Eta manawi Cep Yogi etang-etang bekel. Mudah-mudahan Cep Yogi janten suami anu soleh, anu usahana siap maju gitu ya. Amanah dina mimpin keluarga engke tiasa mengayomi
keluarga besar, teras ikhlas dina mayunan segala rupi tantangan rintangan. Margi ibadah hari nikah teh. Ini hari ibadah upami teu ikhlas moal kenging nanaon. Bena kitu etang-etang sakedik bekal ti atas nami sepuh, mudah-mudahan tiasa di emut, tiasa dilaksanakeun engke dina mayunan keluarga. Bapak Ibu sadaya, wargi-wargi Simkuring anu ku Simkuring dipahormat, rupina eta nu tiasa didugikeun ti Simkuring atas nami sepuhna Cep Yogi, atuh bawa pilih aya cacanakan tema ala kadarna panginten ti tawis kadeudeuh ti keluarga besar Simkuring, mudah-mudahan ku keluarga Bapak Dede Rusmana ditampi kalayan kabingahan. Hapunten mung tiasa seueur anu ngajajap wae manawi teh jingjing teu bawa upami aya teh mah sakedik eta mah etang-etang tawis kadeudeuh. Kalayan ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim, Simkuring atas nami sepuhna Bapak Apip Ruswanda SPD sareng Ibu Enting Purnawawati nyangakeun Cep Yogi Faisal Fahmi SPD ka Bapak Dede Rusmana miwah Ibu Adah Saadah tiluhur saup sap rambut tihanap sausap dampal sadayana lah nyangakeun Cep Yogi kanggo saenggalna ditikahkeun. Mudah-mudahan aya keberkahan, berkah sadayana aya dina kelancaran kasalametan. Sakitu nu tiasa diduikeun di Simkuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabantun asman hadirin yang akan hatur nuhun ka kersana wakil kasepuhan ti para tatamu, kersana Bapak Haji nu parantos ngedalisankeun pamaksadan, Ibu Bapak warga sadayana oge teka kantun haturan bilujeng sumping ka kersana Bapak petugas di kantor urusan agama, miwa Bapak P3 UKDK oge kasana kasepuhan Al Mukarram nu parantos sami sumping bilujeng sumping ka sadayana. Ibu Bapak warga sadayana, bawiraos emutan pribados supados teu pamali teu kenging dilamikeun deui mangga ayeuna giliran wewakil kasepuhan di pribumi anu seja ngedalisankeun panampian oge pangbagia ka hatur ka kersana anu dipihormat Al Mukarram Bapak Kiai Haji Mudaim SPDI MSI pimpinan Pondok Pesantren Babus Salam Cirawa anu seja maparingkeun panghayap oge pangbagia ka kersana Al Mukarram sumangga di haturanan. Musta'inan mutabarikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belak lauk nakarambah para bahayam na cecempeh nudari ukat tingali loba ngajab salam na tetamat kabeh. Melak awi pipir leweng di banjuran make cai bising tadi mah keur malaweng urang ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaheler ka Cirawa anu ngawaler insyaallah langsung ka surga. Amin. Bismillah alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasulah. Usalli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi dawin nufusiz zakiyah. Tipayun sumangga urang sami-sami ngahadirkeun rasa sinareng bahasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngersakeun ngawasakeun urang enak kanggo sami rawuh dina ieu maqom dina ieu saah anu mudah-mudahan hadirna urang sadayana ngajantenkeun tawis wasilah urang sadayana tiasa kumpul ngariung jaga di sawargana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kawilujengan pamudah-mudahan kalimpah curahkeun ka jungjunan urang sadayana
kakasih urang sadayana, manusia nu paling sampurna, anu jadi panungtung para ambia, nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kakulawargina para sahabatna, tabi'in tabi'atna, mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salaku umat mantena, mudah-mudahan urang kalih kulawargi urang sadayana tiasa nginginkan syafa'atul utma, jaga di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Anu kusimkuring dipika hormat sepuhna calon panganten ti Cidulang sareng ti Cirawa kalih rombongan. Anu kusimkuring dipika hormat para alim ulama, tokoh agama, aparatur pemerintahan desa oge petugas di kantor urusan agama Kecamatan Cikijing. Anu sami kusimkuring dipika hormat sadaya anu sami rawuh hadirin oge tehilap ka penata acara. Anu sami kusimkuring dipika hormat, mudah-mudahan ku Allah urang sadaya na dimulyakeun. Nitih wancinuk ri ninggang mangsa anu lugina, takdir tebisa dipungkir, kadar tebisa disinglar, jodoh bagja pati cilaka gerak usik malikna urang sadayana, telesot tina kudrot sarang irodatna Allah subhanahu wa ta'ala, termasuk kumpul ngariungna urang sadayana dina iya makom dina iya waktos, telesot tina kudrot sarang irodat Allah ngahadirkan rojak dina mana, mudah-mudahan jantan wasilah kumpul ngariungna urang sadayana tambih-tambih barokah dunia sarang akhiratna. Palawargi hadirin sadayana, nedawi di simkuring cumarios ngawakilan sepuhna calon panganten istri Neng Alia dina ieu kasempatan sejak cumarios. Kahiji ngahaturkeun wilujeng sumping ka sepuhna calon panganten pameget kalih rombongan. Mudah-mudahan ku kasumpinganana palawargi kasepuhan sadayana anu katingali ngaleut ngengkeuy ngamban daleut ngembat-ngembat nyatang pinang, ngajenkeun kentawis kaberkahan kabagjaan kanggo silaturahmi urang sadayana dina wangkit ieu, ngajantenkeun wasilah tambih erat tambih pagehna ukhuwah islamiyah silaturahmi antawis kulawargi calon panganten pameget sareng kulawargi calon panganten istri di dieu, umumna silaturahmi ukhuwah islamiyah urang sadayana. Anu kadua palawargi sadayana atas nami sepuna calon panganten istri di dieu, simkuring nedahapunten anu saageung-ageungna, bilih dina panampian, bilih dina panghormatan, bilih dina tanapi dina panempatan, tebih dina kasampurnaan samistina, tuan rumah ngahormat nampi ka para tatamu sadayana. Palawargi hadirin sadayana, sakumaha tadi anu kasaksen, anu kauninga ku urang sadayana, cariosan penyampaian ti wawakil sepuhna calon panganten pameget anu sakitu sae, anu sakitu jelas, anu sakitu nyandak kana bingah dina manah, tina pamaksadan anu dituju dongkap ka ieu patempatan. Alhamdulillah aran anjeunna nyanggakeun sagala rupi pamaksadan anu sae, bahkan aya pripaos paripaos anjeunna nyaur dongkapna ka ieu tante, tebawa, tebuwu, tejangjang, tejingjing, tekapal, tekebel, tepasar, tepeser, tapi katingali kusimkuring selaku sepuhna calon panganten istri di dieu katawis pisan timimiti tinu alitna dugi kang ageungna kacanda kadugikeun kabawa ka dieu, ditampi insyaallah baris dimanfaatkeun kanggo tuang putri di dieu, kanggo bekal rumah tangga anjeunna, mudah-mudahan sing aya dina kabarokahan. Palawargi hadirin sadayana, nanging sanes eta anu dimaksad, anu diharep ke tuang putri di dieu, da geuning ieu teh Neng Aila ti kamari teu tiasa sare jeung paripaosna mah daha sare teu tibra, dahar teu mirasa, ditah teh Neng nya kunaon
apa enjing eneng badek ditikahkan nya dongkap moal akang nak bahkan dui kata di enjing oge nepi ka gulisah sieun ieu si raja can moal datang ka ieu patempatan. Alhamdulillah kasaksen ayeuna tos dongkap da geuning sanes cacandakan nu di alam nu di anti sabab nu di anti-anti ku calon panganten istri di dieu mah ku si ratu di dieu mah ngan saukur cau raja anu panjangna kirang tina sadepa warna hideung jiga orang Afrika tapi rasana alabatan Coca-Cola. Bener teh ibu-ibu nu tos ngalamun pasti ieu teh matak beureum beunta eta mah bahasa Sihlongka. Tapi alhamdulillah wargi sadayana sadaya kasayan anu didugikeun ku sepuna calon panganten pameget cicirulang alhamdulillah ditampi mudah-mudahan tiasa janten bekel kanggo rumah tanggi pala putra urang sadayana tegesna ieu calon panganten pala wargi kasepuhan sadayana anu jadi inti tina cariosan simkuring ngawakilan sepuhna calon panganten istri neng Aila di dieu neng Alia di dieu kalayan tadi kasaksen kadangu ku urang sadayana wawakil ti sepuhna calon panganten pameget pada inti sumping ka ieu patempatan teh nyaeta sejak nyanggakeun cep yoga kanggo ditikahkeun dina danget ayeuna pisan alhamdulillah kabingah anu karaos dina mana simkuring sabab ieu nu dianti-anti ti kamari nu diantos-antos ti bareto sabab antawi sepuhna calon panganten pameget sareng calon sareng calon panganten istri dina wangkit anu kapengger parantos aya janji pasini pakait ati anu insyaallah dina dinten ayeuna pisan sakedap di baris ngajatuk rami ngabina rumah tanggi anu insyaallah dirahmati maka kalayan kitu palawargi hadirin sadayana kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim bismillahi tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billah simkuring ngawakilan sepuhna calon panganten istri di dieu nampi ka tuang putra anu namina Cep Yogi. Cep Yogi kanggo ditikahkeun ka tuang putri di dieu anu namina Neng Alia. Insyaallah sakedap di baris bade ditikahkeun. Sabada diakadan palawargi hadirin sadayana, hayu urang sami doakeun. Mudah-mudahan ieu murangkan ieu tatanggi, ieu wargi urang anu basa kedap di bade di akadan mudah-mudahan sabada akadna aranjeuna tiasa ngabangun ngabina rumah tangga anu pinuh kalayan dasar iman sareng katakwaan sehingga mampu ngajadi rumah tanggi ngajadi kulawargi anu sakinah mawadah warahmah kalayan tadi disaurkeun ku kasepuhan wawakil ti sepuna calon panganten istri mah singgaduh usaha sing gaduh iman sing sagala rupi saena mudah-mudahan oge ngagaduhan katurunan anu soleh turu solehah tiasa janten amal pikeun aranjeuna amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan urang sadaya nu sami nyaksenan oge tiasa ngengingkeun kulawargi anu sakinah mawaddah warahmah rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmara hadirin ka kersana Al-Mukarram mewakil kasepuhan di pribumi anu parantos ngarilisankeun pangbagia oge panampian ngayakeun hatur sewu nuhun rupina buah duren bunga melati Pak Kiai keren hebat sekali luar biasa mugia naon anu parantos ditampi cing janten kabarokahan tawis tampan tinampan seren sumeren secara simbolis salajengna urang sami sakseni serah terima anu baris disanggakeun ku ibu calon pengantin pameget oge ditampi ku kersana wawakil ibu ti calon pengantin istri anu dikapayunkeun ku kersana mimih atanapi enek sumangga ka ibu calon pengantin pameget
kanggo ngelaksanakan serentampi barang cacandakan secara simbolis di Palih Payun. Bagi baris